nyen channel. Kembali lagi Welcome to my channel di 3R. Robi, Rispan dan Ramdhani. Tolong sebelum nonton subscribe, like and share serta komen untuk obrolan kita ya. Nah, di sini kita mau ngobrol santuy mengenai masa depan, mengenai masa lalu, keinginan mimpi-mimpi dari 3 orang ini. Ya sedikitnya untuk latar belakang dari channel ini, latar belakang dari orang-orang 3 ini apa saja sih. Langsung saja kita mulai pembahasan dari Kang Robi. Apa sih gitu mimpi naon dikeleuti, mimpi naon anu geus gede merek hayang dicapai nu acan kacapai na banyak bro. Ya. Mas bukan di awal mula sekolah tapi ke akhirnya apa ngencan kecapai. Loba mimpi tapi nu can kacapai lah gitu. Ai mimpi mah wah imajinasi mimpi jadi polisi. Nah, cita-citanya kalau cita-cita polisi, pengusaha terus ya sama aing juga nanti teboga integritas cita-cita hayang ieu hayang nu penting ieu luhur, nu penting ieu sukses eta jadi mimpi tapi bener nu pancet terus tinggi langit mimpi mah bebas jauh langit pun harus bisa dicapai bebas. tapi awas jatuh itu sakit. Jangan bermimpi terlalu tinggi karena kalau udah jatuh sakit was aing tak capai ya. Kang Oto, cita-cita dari kecil Kang Oto apa sih? Bukan ya acan ya. Oh iya. Maaf. belum tamat. Mimpi ayeuna mah jadi YouTuber lah. Wah, jadi YouTuber. Jadi artis. Channel YouTube pribadi aya jadi pabrik figur. Pabrik. Cita-citanya yang di pabrik figur di YouTube channel. Cita nu geus kacapaina naon deh? Acan. Tapi wales slow ya benar kudu slow jalani ya jalan penting mah ikhtiar berdoa jeung duit modal mah turun lah oke ya guys ti Kang Otoy kumaha Kang Otoy cita-cita mimpi keleutik kumaha anjing temiru. Lamun teu boga cita-cita, teu boga mimpi, berarti yang naon hirup gitu atuh. Tujuan hidup. Boga mimpi mana nya tujuan hidup abdi ingin menjadi sosok dalam hal apa, dalam keluarga. Saya ingin sekali di mata keluarga saya, saudara saya. Jadi kata nama saya, kepribadian saya sangat berguna bagi mereka. Cita-cita jadi orang yang bermanfaat untuk negara bangsa. Sarua gitu, tapi kan dia skalana leutik keluarga gitu kan, hayang berguna bagi keluarga, bermanfaat untuk keluarga. Teuing jang batur mah euy mimpina emang ieu nya non. Bukan jero tapi eta mimpi dasar. Awal mimpi meskipun urang teu luhur oge nu penting eta udah bisa tercapai itu kawan-kawan. Yang bisa diandalkan ku dulur batur jadi nanti ingin menjadi sosok ibarat orang kasih sahan terus menurut kawannya bisa yang nulungan gitu. Good father. Terus aya cariyosan kieu moal jalan hidup lamun taya uang ayeuna kan pastilah anu nyudut teh gitunya yang berguna jeung keluarga. Tapi uang kurang nya emang jeung teh secara umum mah moal mampu gitu jadi sosok, tapi contoh enak keluarga hal kecilna mempunyai banyak masalah atau hutang atau gimana. Saya ingin jadi sosok seperti gimana mengasih saran, coba dong dekat sama Ilahi, coba dong dekat sama Pencipta. Insya Allah di situ ada pintu atau di situ ada jawaban yang
sangat terjawab gitu nya. terjawab Bisa kajalankeun ya ku ikhtiar ka Gusti Allah mah bisa. sambil jeung ikhtiarnya lewat abi pribadi oge gitu. Aya cita-cita nu geus kacapai nepi ka ayeuna naon ye? Cita-cita anu geus kacapai nya hal kecil mah nya ieu sekolah beres gitu. sekolah beres Cita-cita nu penting sekolah beres. cita-cita sekolah beres terus mencari hasil dari sekolah itu mencari kerja ya meskipun pribadi saya belum mempunyai kerja yang tetap atau bagus setidaknya saya pernah berpengalaman kerja sedikitnya membantu orang tua. Keren benar Naon deui layan sok atuh. saya berarti saya Wah, bacanya di Kang Rispan, cita-cita Kang Rispan dari kecil, dari benak hatinya yang paling dalam dari kecil hingga sekarang ingin seperti apa dan ingin seperti gimana. cita-cita orangnya Sok lanjut Kang Rispan. cita-cita orang mah itu jadi tentara wah boga baret pangkat keren gitu kolot ge nya bangga boga budak menjadi tentara tapi hanya kalah gitu kan boga hanya kah yang jadi tentara teh Pasti ada masalahnya. nya Nah, bakat jadi urang terpendek teka tepi euy cita-cita bro kumaha geus di ikhtiaran acan ai di ikhtiaran mah geus kerja mah sakola teu ngarokok pernah sakau teu ngarokoknya olahraga tapi da anger euy geus lulus masih pendek kanu non geus di ieu non geus di naon ieu dribble kan kendalana pendek heeh kendalana sih itu geus tubuh pendek geus di ikhtiaran acan suplemen obat penambah peninggi badan gitu ya peninggi badan ayo pernah orang pernah nyobaan elemen kali itu pernah nyobaan tapi dah angger euy aiku Gusti Allah mah geus meureun cukup sakieu Ada jawaban dari saya. manusia hanya bisa berencana berencana cita-cita jauhnya urang cita-cita hayang jadi tentara nepi ka ayeuna geus gede kieu cita-cita teu kacapai aya deui cita-cita tadi sarua cita-citana teh hayang beunghar hayang geus puguh hayang jadi jelema sukses mah kabeh jelema ge hayang jadi jelema sukses cita-cita jelema umum nama yang loba duit inti loba duit nah benar karena hiji mah memboga duit bisa ngabahagiakeun kolot ya bisa ngabahagiakeun jelema-jelema nu aya gitu nu di sekitar bisa wae gitu kan ngabiayaan mararan Ada tambahan. bapak bukan acis Ada tambahan. mah Seur artos tujuan seur artos teh meh tenang. Meh hidup yang tenang. Tujuan seur artos teh ya meh tenang bisa mencukupi orang tua atau kumaha. Tapi kumaha lamun loba duit urang teu tenang. maksudnya teu tenang kumaha loba duit jika nanti meureun loba duit tapi teu boga kahayang eta mah loba duitna bobodoan eta mah Sanes kitu. loba duit loba beban kumaha maksudna ieu Sanes kitu akang ayeuna lamun seur artos tapi teu tenang kanggo naon? Maksud teu tenang teh kieu. Nya anu duit bae loba panjang mah kemana we atuh li? loba duit tapi teu tenang Pak, duitna duit haram berarti lain duit haram anjing duitna duit Nyinyeuh. ayeuna percuma diberi deui ku ketuka nu meureun kolektor, anjing. Berpikirlah Lah, kritis. idealis boleh Iya, idealis boleh iya. tapi jangan lupa realistis Iya, oke Iya. ayeuna cek maneh loba duit tapi teu tenang amun si teu tenang eta teh teu tenang naon gitu Loba duit tujuanna tenang. Tong tujuanna tenang unggul atuh barengan aja baik kebaikan. Maksud kebaikan teh lain non teh lain. pasti atuh eta mah bro mun urang boga duit ya Pak boga loba duit urang anjing anak yatim Lain. Bukan Sampai maksud itu 100.000 tak kebaikan yang saya maksud kebaikan itu bukan kebaikan seperti gimana. bullshit anjing bullshit gak ya menurut kebaikan Kang Otoy teh kumaha yang Kang Ramdhani teh Enak kan namun misalnya nya seur artos tenang tapi terbaik mah kenaon contohna kieu urang loba duit
tapi loba masalah naon pastilah ayeuna perusahaan urang di mana-mana kenaon nanti loba perusahaan aya masalah loba mah emang duit ngahasilkeun terus ka urang ngajalan tapi teu bisa ngaret anu dihandapna ibaratna nu tertekan cek maneh mah naon teh pabrik gede tapi gaji dianyukan eta sukses oge tapi kan sukses yang loba duit urang ngalibatkeun kesengsaraan orang lain maksudna eta jadi maksud baik teh baik yang urang baik yang batur bermanfaat enak menurut agamis urang ridho Allah ge kudu ridho tapi lamun urang ridho Allah teu ridho kenaon bisa wae enak urang ridho keutus hidup Allah diridhoan manjalanan jadi beda Ustad Otoy Tamdani Otoy keren gitu kan dari mimpi seseorang dulu berhayal aja dulu nanti dilakonan nama keweng prosesnya nanti gitu kan ketika mimpi itu adalah tujuan hidup tujuan yang harus dicapai cek tetangga teh enak tujuan ingin yang lebih tinggi tujuan yang memang harus tercapai mimpi-mimpi yang memang masih dalam bentuk mimpi apakah itu akan tercapai atau tidak kita harus berproses intinya kita harus berproses kalau kita nggak berproses otomatis mimpi-mimpi itu hanya ya mimpi belaka kita mimpi tidur mimpi kesenangan punya kesenangan hanya mimpi tapi loba anak muda zaman ayeuna mah paribasa banyak tidur banyak mimpi ya itu plesetin tah kata-kata mimpi teh nya ya. mimpi teh aduh sebenarnya mimpi teh entong sokun mimpi tapi kudu bisa jadi hasil tinu mimpi jadi hasil tinu mimpi jadi hasil itu lah ayeuna mimpi yang loba duit otomatis kawan-kawan oge ya nonton lo hayang mau loba duit mah meureun lamun geus boga loba duit sagala pun yang bisa rek kanu kebaikan bisa dijalankeun duit mah kanu keburukan bisa dijalankeun ku duit mah meureun nya ngan meureun ka surga gua mah bisa make duit orang dalam orang dalam disogok ciptakanlah diri anda sendiri menurut atau mah gitu tapi itu mah bijakna jauh kotakan can kotakan jauh mah sebenarnya komo lamun ayeuna ngomongkeun mimpi batur wah semua mimpi batur mimpi kawan-kawan nonton meureun leuwih tinggi ataupun aya mimpi-mimpi nu geus kacapai ku kawan-kawan mimpi-mimpi nu arurang boga mimpi naon wae sih nu geus kacapai juga mimpi ayeuna tadi mimpi urang nepi ka lulus SMA geus kacapai eta tujuan anu bener geus kacapai ayeuna tinggal naon deui mimpi nu can kacapaina gitu kan urang pribadi boga mimpi ayeuna nu geus kacapai nya saeutikna berguna lah yang masyarakat berguna yang kawan-kawan aya berguna naonna beban nu aya sebenarnya naonlah boga ilmu arurang bisa diaplikasikeun nya eta sebagai manfaat eta mimpi anu geus kacapai tujuan urang hirup teh nya eta yang berguna yang masyarakat berguna yang kawan-kawan berguna yang kolot berguna yang kabehan lah sampai ka jadi naon jadi runtah edukasi masuk mengenai mimpi banyol mimpi mah bebas gitu kan bebas asal yang positif meskipun mimpi yang tidak negatif pun sebenarnya bisa mimpi yang negatif pun sebenarnya bisa kita jalan mimpi punya pabrik arak gitu kan sebenarnya mah cara loba duit teh loba jalan-jalan hayang boga duit mah loba tinggal ulang ngiri jalana maling sesat erek jalana anu positif atau non negatif gitu tawa kan inti nama ini bisa bro loba duit jualan ganja cimengan jualan cimeng loba duit ngan ditembak polisi mana ancung orangnya ulah eta nu jalan negatif teh ulah kumasih ayeuna hayang berproses anu alus anu bermanfaat anu positif jeung kayak hasilna ge memuaskan gitu kan daripada
dengan jalan yang negatif ketika sukses tadi beban loba duit loba beban eta ripuh pareupna loba duit oge yang kayak asup di bui mah angger saha nu makena batur ke keluarga manehna mah angger asup di bui. Oke, siap. Siap. tong seur keluhan kieu nanti asa teguna asa temanfaat asa tenikmat sebenarnya mah geus jelas eta teh efek COVID-19 bro. Konspirasi anjing jauh deui ngobrol nang ke eta mah. Ya. Sabenerna mah Anak tinu ngimpi ngimpi lah tong tong diseurkeun keluh kesah asa teguna asa capek asa naha kieu kene coba we tinggal tuh di pengantin maksud pengantin otomatis kan pandangan teh pengantin pasangan hidup bukan pengantin pasangan hidup pengantin pedoman hidup kita apa itu Al-Quran. Pengantin Al-Quran itu surat Ar-Rahman yang berarti nikmat mana lagi yang kamu dustakan. Jing agama wae sih mah. Kayak apaan? Kilah Ayang atuh. sebenarnya obrolan mengenai mimpi Mungkin hanya kita udah membaik bisa disangkut pautkan dengan agama ya. Komal bukan agama disangkut dengan agama atau jalannya pasti lurus bisa positif terus karena orang apa mana nu positif mana nu negatif ya. Akhirnya orang ngobrolkan mengenai mimpi mengenai agama kita gantungkan dulu agama kita gantungkan kita ngobrolkan COVID mimpi ayeuna mun kana agama mau nya kudu aya aturana kudu aya bener jeung aya buktina bung hayang bung digantungkan hayang diterapkeun kemana-mana ge urang pribadi mah punten abi kita sampai laras nama tacan laras kalakuanna jeung sareng sifatna nepikeun ka ketinggalan kekasih ku sebab sifat teu bener anjing mimpi kalah curhat feel curhat apaan tapi emang ngobrolkeun mimpi mah emang sebenarnya curhatnya ngobrolkeun mimpi mah curhat dong mimpi ayeuna anjing mimpi naon sih deui nya mimpi sih mimpi anu geus kacapai nu can kacapai ayeuna oge mimpi teh naon mulai bingung mimpi bisa di skip lah mimpi banyak mimpi naon wae sebenarnya mimpi ada mimpi yang paling enak mimpi yang selalu tercapai ada mimpi basah mimpi basah itu kalangan laki-laki itu banyak yang udah tercapai ya. Wah, mimpi basah itu paling enak sendiri pun bisa itu mimpi yang selalu tercapai tercapai banget laki-laki dewasa kan ketika kalian udah dewasa pastilah udah ngalaman lain guys pengalaman mimpi basah mun barana geus mimpi basah berarti barana geus dewasa ya lingkari dulu kata dewasa mana kan dewasa karena dewasa itu mimpi kan dewasa teh naon wae dewasa kumaha itu dewasa aing dek nanya itu sih kan nanya orang nanya ka mana itu mana dewasa di mana we pan lah kan dewasa naon cek mana dewasa menurut orang mah kumaha dewasa secara pandangan pribadi umum secara pandangan umum lah secara pandangan umum dewasa adalah orang-orang yang sudah pubertas yang sudah mempunyai pola pikir ini baik ataupun buruk lah itu sok searching na Google bahwasana dewasa adalah orang-orang yang sudah bisa memilih antara baik dan buruk eta cukup eta sebenarnya mah anu geus pubertas itu mah secara namanya ilmu umum lah secara biologis tapi pandangannya orang sebagai dewasa teh nya pokokna mah jelema-jelema anu geus bisa mikir karena mun can bisa mikir anu baleg eta bocil kan bocah cilik besok tiktokan oke gituan gini bro anu kayak gituan baru tuh kayak gitu kan gitu dewasa menurut abi pribadi dewasa waduh kasar saha dewasa lain dewasa itu artinya menurut abi pribadi mah diam
nah tak bisa gitu diam karena lamun nanti lamun nuturkeun kana cariyosan Kang Rispan anu neme dewasa teh tiasa milih anu mana nu sae anu mana nu goreng gitu kan lamun bade nuturkeun nu sae diam we maksud diam teh lain hartina kudu jempe we pas ieu teh berbicaralah di seperlunya mereka bijak seetik atau berbicaralah berbicara selagi jika diminta jika diperlukan bicara bila memang ada diperlukan mah ngomong we gitu lamun teu mah nya jempe gitu karena Yang lamun penting ayeuna jempe gitu mun teu penting mun teu bisa karena kan ayeuna dewasa teh lobana disangkut-sangkutkeun yang kata masalah sebenarnya lain batu nu masalah teh urang kene di soangan bermasalah batur kan ngobrol urang ikut campur otomatis batur yang ngalempaskeun ka urang ada cek sieu jadi kadina loba cek jadi euceuk ego wah tadi masa geus kajawab naon deui gitu ego masing-masing iya teu acan karobi teu acan ngomong dewasa teh naon sih dewasa diri pribadi dewasa masuk di ke umum bisa bedakan mana salah jeung bener dewasa eta mah umum karena sangkut pautkeun jeung masalah geus bener geus kajawab kabeh enggak iya mah cek Kang Robin naon gitu dewasa teh buat dewasa anu geus mimpi basah pubertas terus mana tumbuh jangkot dek 2 dek 3 ge berarti mana geus dewasa mun awewe kumaha tah wewe apa eta mah lalaki mah nya awewe jangkotan awewe mah lamun agung awewe lamun geus dewasa bobogohan puber nah bisa nih SDG bobogohan kemana emang budak SD ke bobogohan cinta monyet tanya cinta lamun monyet awewe jenis secara fisik dewasa berubah tete emang oh, benar ya ada bentuk perubahan dalam fisik bentuk perubahan fisik karena laki-laki oke semua ada perubahan fisik main iya nanti kita jakun kalau laki-laki awewe tadi men gitu kan tete kalau secara pandangan pribadi pikiran pribadi mah ya bisa ngebedakan mana salah jeung bener gitu. Nah benar bisa gitu kan kalau lamun masalah konteks sama masalah tapi kecampur kan masalah batu lah eta dewasa gitu dewasa. Kan bisa milih lah mana dia cek Kang tepat Otoy di mana tepat orang bisa asup di mana orang kudu cicing iya misalnya nyangkutkeun diri pribadi adalah bereskeun secara dewasa gitu benar dewasa ngomong bila diminta ya, berbicara bila diminta jika diperlukan gitu nya orang penting menurut mah uruskeun batur anjing mah gibah ikut pentingnya ikut campur dalam urusan orang lain itu gak baik berarti kalau ada orang yang mengikuti apa ikut campur dalam masalah orang lain berarti dia belum dewasa itu kan jadi intinya memang orang-orang dewasa ini kalau misalnya kita ikut campur urusan batur mau jelema yang jadi penengah waduh emangnya hakim oh tahu kan suka aya kan orang dewasa wasit mereka mah sieu teh salah sieu bener kieu diluruskeun masangkan-angkan nguyub deui tak momen eta cara mengatasina anu boga berpikiran urang penengah gitu dah kumaha tah hari kitu mah berarti bisa dibilang dewasa bisa karena nya manehna berarti apa ieu mana nu baik nu buruk mantap manehna jadi seorang penengah jadi wasit biasana omongan dia sih bener omongan dia salah boleh kalau memang orang-orang anu keur boga masalah nu kurang jauh asup apakah dia menerima atau tidak itu kan nah permasalahan itu sih mun ayeuna kadena yo dalam satu masalah contohnya orang di Robi ada satu masalah pertikaian masalah ya sebagai orang dewasa katanya sebagai orang dewasa dia langsung masuk ke tengah katanya ambek iya orang
masalah jeung si Obi ya jojo asup jeung saha gitu Kela, kan. yuk penengah sok kela dah. Salah guys. Masalah naon ieu masalah naon ieu. Kesana Salah eta. di dinya ulah ngomong tarik teuing. Mana Ieu salah mana gitu. Kesana eta mah lain panengah anjing. Daun mana? provokasi Dah provokator. Ayo kapuji. tahu saya kapuji ya Kapuji. cari panggung kadang mana sang gitu tadi Insyaallah moal. Tapi lamun secara pemikiran batur oge eta dibilang dewasa. Lamun urang cicing oge eta dianggap bocil berarti. Kalau enek cicing teu ngomong batur keur aya permasalahan teu diluruskeun. Ya berarti bocil. Naon sih maresan diantep nyawa. Eta teh nu diomongkeun nu dimasalahkeun teh salah, tapi teu ngabejaan. Tah eta. Oke bisa bilang bocil tapi nya tadi intinya mah kudu inget heula apakah kita harus masuk boleh masuk ataupun tidak karena tidak semua permasalahan kita bisa masuk langsung gitu. Nah, jeung kade di ayeuna ngomong-ngomong netral kan Netral. netral. panengah paribasa Tadi asup. eta anu kade mah tah adi tuh kadia asup tadi Tadi asup. Padahal mah selalu Padahal mah ngomongkeun guys kade kadia eta. asup Pasti bahasa gitu tuh tadi guys. kade tuh asup Kan itu ngomongkeun asup kan. salah Contoh. anjing kade Contoh. eta Cak-cak bodas gitu. Contoh ayeuna ieu Kang Ispan jeung Kang Robi aya permasalahan. Abi teh we pikan kieu. Ada orang mau asup ke si Robi ka si Ispan asup padahal mah itu salah. Ka dia asup teh ngomongkeun si Ispan, ka si Ispan ngomongkeun si Robi. Nu kitu wah, salah pisan eta cilaka 12 eta aslina eta. bengkok kan Enggak bengkok. bengkok kirunya lain-lain nguruskeun bengkok bengkok guys Kan Bengkok, bengkok mah lo. jelas lah. bengkok anjing Sebenarnya namanya ketika menjelma ayeuna aya masalah deui. Urang ngomong ngaluruskeun. Tapi loba teh ngomong oge salah. Harusnya yang ngomong teh ya secukupnya gitu kan. Yang harus diomongkan aja dulu, jangan ngegobah semua masalah kita bereskan sendiri. Padahal orang yang mempunyai masalahnya tuh tidak menerima dengan omongan yang maksudnya ingin meluruskan. Steng guys. Waduh, ini ke covid kayak jarum Kumaha tuh guys atas wae ya pembicaraanna dari mimpi ke orang dewasa. Jadi mimpi orang dewasa sebenarnya ini. Kita obrolan sekarang ada mimpi orang dewasa, dari mimpi menjadi dewasa. Mempunyai mimpi meskipun mimpi itu harus setinggi langit, jauh lebih dari langit. Ya, kita harus gitu kejar karena jatuh sakit sakit guys. mimpi boleh, tapi jangan terlalu tinggi karena kalau udah jatuh itu sakit. Terus menjadi orang dewasa, tadi harus berbeda tahu lah kondisinya, situasinya seperti apa. Kita harus bisa memposisikan karena kalau tidak bisa menganalisis itu berarti dia belum dewasa. Itu kawan-kawan. Katampi akhir cerita itu kumaha tuh. Nah, mungkin cukup sekian dulu untuk pembahasan sekarang dari mimpi dengan dewasa. Kata-kata masalah. Jangan lupa untuk like, subscribe, serta share, dan jangan lupa juga untuk komen untuk pembicaraan kita. Terus kalau bisa kawan-kawan komen buat apa sih ya yang Apa harus sih? kita bahas, bukan kita yang harus bahas. Kita juga butuh untuk apa sih materi pembahasan apa sih yang butuh sama kawan-kawan untuk konten selanjutnya untuk konten selanjutnya karena kita di sini ngobrol santuy lah, kita obrolan kemana saja lah, yang penting nyambung, yang penting ada edukasinya. Jangan lupa channel 3R. Terima kasih, bye bye. Robir